Duh. Aing tereh panen geus barekah ieu. 2 minggu deui aing boga duit. Untung gitu, untung dia menang meureun 10 ton. Ah, temen pamajikan uing euy. Liburan ieu mah aing tamat dibuat mah. Pokona. Keur naon di dinya? Ngalongok sawah barekah. Nih, sok buru asup. Geus baralat tas di mana di? Buru asup. Wae aing numpang. Gaya we atuh saeutik mobilan. Tas di mana? Tas senam, Besti. Senam-senam wae itu balongan bareng. Paling buka 2 minggu dipanen. Ah, bae we urang mah payah madang. Baheula ge cek uwa ge ulah hayang kawin ka artis teu bisa ngejo-ngejo acan. Heueuh pan aing kakokok baseuh aing teh. Lamun dilepaskeun da nyaah pamajikan aing geulis keneh. Nasib, nasib. Aing geus deket di bae. 15 poe deui sabaraha poe deui kana lebaran. Langsung minta duit lah aing. Tah geuning ya Allah. Tah geuning ieu mah jadi tanda-tanda lebaran. Aing aya ku milik. Halo, nuhun Gusti. Tah geuning. Ya Allah. Oh, jadi ieu mah lebaran. Aya hilal ieu mah lebaran. Allah, nuhun. Yeuh, geura hudang. Anu ieu. Kawalan tuh geura molor bae dihudangkeun tah tadi kalau hayang dilagun segala. Duit mana duit? Duit naon? Tadi menang duit. Ngimpi. Hudang. Aing mah. Oh, ieu mah je bae. Jam sabaraha ieu? Jam 3. Bedul tereh Nya joge mana maghrib. hese. Mana? Warung. Oh, ayo. Di dia. Naon nya? Eh heula yo. Naon? Ongkosna. Ongkosna kapan urang milu tadi mah nyebut bagian milu lain ngojek. Ar meureun motor ini awe emang ku cai lain ku bensin. Mana jelema euy? Ya tuh. Terus nih. Ya 10.000, bensin ge 15.000. Har atuh sanaon pan maneh ge milu numpakan meureun geus we sawarese eta malah urang leuwih loba 10.000 maneh hitungan pisan atuh jeung tetangga oge. Aing mah. Nya aing kelas COP ieu mah kalah udunan kana motor ge. Ah, goblok. Anjir. Wah, monyet. Atuh naon aing keur ngusuk ka ieu kaca goblok. Ah, aing mah. Rek menang dua sia mah, Cut. Parah si Ucup sia mah. Goreng sugan mana aing keur naon? Goreng keur ngusupnya. Eh, sia mun kadola aing mau jejer bebal teh tadi lila aing di dia ngusuk. No, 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 no. Tuh. Ieu euy. Cuk kapalang cuk. Alaan tuh. Ieu naon teh? Beuteur jiga nama ieu teh euy beuteur. Ngalan aing bingung. Bisa. Tangan deui bae geus ngan cut, sia mah mau jelema tadi bae. Anjing, aing keur nguseup gagal ieu mah. Ah. Geus we tuh kapalang tuh regang bersihan. Garelo pisan jelema teh euy. Oh, sinyal. Iya cepat euy. Hotspot. Sok. Cepeh heula. Sandina naon? Cepeh heula. Sandina naon? Cepeh heula. Goblok sandina naon? Cepeh heula. Anjing cepeh heula cepeh heula. Ah. Bukan sandina naon? Si anjing naon nu dirasa kalah amek. Sebutan sandina cepeh heula. Ah, Naon? ari blue warna naon? Biru ari blue mah. Geuning abi kamari meuli Blue Band warna koneng. Lah, eta mah Blue Band we atuh, udah beda warna jeung merek Blue Band mah ah. Kapan biru ari blue? Lah, kumaha maneh we lah. Ari band warna naon? Teu apa? Balik ditanya teh. Kajeun teu nyaho. Biru. Ari Oh. band. Mah moal tayang tayang ditanya mau. Alhamdulillah, wayah kieu ge ieu si beuteung aman, dapat dikompromi, seger pokona mah ieu puasa teh. Da wengi teh tos dibere ieu mandi subuh. Naon eta nu sabulah euy, mamanyon euy. Ngomong geura batur keur ngevlog ngomong. Kahayang pisan jiga we nu puasa. Yang ibak. Huh. Bak bae. Tiris. Ah. Aing. Sahur manuk puasa kuda. Sahur hayang jeung lauk puasa teu kaduga. Maneh eta mah bentang lah. Oh, Kapalan. Neng, sang yuk. Kadinya. Awas. Calik, Neng. Nya. Meni bertanya Neng si sawah mah. Ngomong bari ningali Neng. Lah aa ngarayu bae, pasti mah henteu. Angger bae ari balik mah kanu kolot-kolot keneh. Ya Neng, da teh butuh waktu. Da nu kolot napa bae. Har, nya kumaha bijaksana aa eta mah, Neng mah teu hayang apa. Bisa laki kami euy. Eh, bae. Sabar we Neng, da ge miliaran waktu nu tepat. Terus Neng kudu nepi ka iraha sabarna a? Tukeun we da, ieu genan kapan pendak ieu, mah poe pendak. Sabar, sabar terus. Ah, Neng mah euy. Terus ieu Neng, ayeuna mah mending keneh pemesraan we mumpung aya waktu Neng. Lah yeuh Neng mah pokona hayang kepastian ku kumaha ge ti aa, hayang sing puguh. Nya kapan cek aa oge. Kamari oge sabar ngan ayeuna mah. Emang Neng daek dicandung ku aa? Daek. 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 Alhamdulillah, keun bae atuh mending dicandung we namanya. Engke Neng ditempatkeunna di ditu anu kamari geuning tempatna. Di gubuk bambu. Oh, nuhun. Aduh ya. Atau di gedong sigrong. Duanana. Pada hiji, pada dua. Pada dua. Oh, kayaknya mah pilih. Ampun. Ek nu kolot, ek nu ngora. Duanana. Ih, Yuh. hiji. Ya, kelangetan. Hudang, geus boga pamajikan camper ngikelis oge anger Ampun. Hudang. Tah geuning ya Allah. Tah geuning ieu mah jadi tanda-tanda lebaran. Aing aya ku milik. Allah, nuhun Gusti. Cocok.